Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Hadirin jamaah Taman Tahfidz yang sama-sama mengharapkan ridho serta maghfirah Allah Subhanahu wa ta'ala. Segala puji bagi Allah yang tidak henti-hentinya memberikan karunia nikmat kepada kita, baik nikmat iman ataupun Islam. Allah yang selamanya tidak akan pernah bosan memberikan begitu banyak kenikmatan yang kita terima. Oleh karena itu sudah menjadi kewajiban dalam rangka mewujudkan rasa syukur kita terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala, terhadap apa yang telah Allah berikan kepada kita. Di antara wujud syukur kita terhadap Allah, di antaranya memenuhi panggilan ataupun memenuhi kewajiban sebagai seorang muslim, yaitu thalabul ilmi. Semoga segala aktivitas kita tidak terlepas dari pertolongan Allah. Semoga semua aktivitas dari pagi sampai detik ini selalu mendapat ampunan Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin para ibu dan bapak yang sama-sama mengharapkan rahmat Allah, alhamdulillah pada sore kali ini memang sudah musimnya mungkin ya, bahwa pada saat ini, pada sore ini semua daerah diguyur hujan. Dan alhamdulillah sakieu mah masih kena tiasa di payung. Kamari mah geningan sarang angin. Lebih ka aya di payung ya, payung nanti balik ya. Alhamdulillah sakieu. Namun sebagaimana yang pernah disampaikan pada hari kemarin di Masjid Asy-Syifa pada pengajian bulanan, Pak Haryoso hadir pada malam itu. Juga pada kajian Rabu Ustaz Nur, Pak Haryoso hadir deui wae. Pangrajina ya Pak Haryoso luar biasa, kedah keneng ya medali ya. Ribet. Jadi dari kajian yang Ustaz Nur di Masjid At-Taqwa, ini sebagai ibrah bagi kita bahwa kenapa sasaru Ustaz Nur bahwa hujan di dalam Al-Quran ada dua ungkapan yang Allah berikan. Jadi ada ungkapan dengan kata al-ghaithu, juga dengan kata al-matar. Nah, ternyata menurut beliau bahwa Allah ketika menyebutkan hujan dengan ungkapan al-matar, nah itu berupa bentuk hujan yang memang sifatnya azab. Allah menurunkan hujan dengan sifatnya laknat. Nah, maka beliau mengisahkan bagaimana kaum Nabi Lut itu dihujani dengan hujan naon kamari mah kahar siga meteornya batu lahar.
Itu ungkapannya al-matar, sehingga kaum pada saat itu binasa. Beak mencek bahasa orang. Nah kemudian Allah mengungkapkan dengan kata al-ghaithu, nah, itu merupakan rahmat dari Allah. Allah memberikan hujan kepada manusia dengan ungkapan al-ghaithu, berarti Allah memberikan rahmat dengan hujan tersebut. Nah, jadi kalau kita mau tafakur bahwa hujan yang Allah berikan pada saat ini pun, pada sore kali ini pun, ini merupakan rahmat dari Allah. Jadi kita lamun orang di pasir rahmat ku Allah pada ditampi bu, pasti ditampi. Tapi kunaon sakapeung sok aya ucapan, aya ungkapan dina lisan urang, aing mah hujan. Hujan deui. Malah sakapun tidak terasa ada ungkapan. Ustaz Nur mencontohkan ketika kita akan berangkat, kemudian terlihat cuaca begitu mendung, rek ini teh sieun hujan cenah. Jadi sieun ku hujan teh. Jadi ongko rahmat teh ketika Allah berikan kita akan menerima. Tapi kenapa ketika Allah memberikan rahmat berupa hujan, nah ditolak. Gitu. Nah itu jadi bahan tafakur kajian kemarin, luar biasa. Jadi bahan tafakur dalam arti merubah mindset atau pikiran kita, jangan sampai terjebak. Dalam arti kalau kita melihat dari sisi akidah, dari sisi tauhid, kade gitu. Nah, dari awal pembahasan sering saya sampaikan, kade dalam satu kata pun ketika kita dalam arti mengingkari atau dalam arti satu kata yang kita ucapkan meragukan kekuasaan Allah, kade ngagiclak saeutik bahaya akidahmu. Jadi ungkapan-ungkapan ketika turunnya hujan coba dirubah, coba diganti, ulah nepikeun ka aya bahasa sieun hujan, rek indeut anu hujan deui wae. Terus artinya kita tidak menerima rahmat dari Allah. Gitu. Nah, makanya kenapa Rasul menganjurkan ketika hujan doanya Allahumma sayyiban, tuh pansing manfaat hujan oge. Gitu. Geningan eta di Garut nepikeun ka kitu hujan teh nya. Nepikeun ka banjir bandang dan lain sebagainya. Geuning teu jadi rahmat. Nah, saya pikir kalau kita melihat kejadian yang menimpa kaum Nabi Lut ketika hujan disebut al-matar, kan binasa semua kaum Nabi Lut. Pan aya di Garut mah teu sadayana. Anu kenging musibah dan bukan bentuk laknat. Musibah eta mah. Sebab kalau bentuknya laknat, beak Garut mah aya penghunina. Itu sebagaimana Nabi Lut dibalikan bumi teh gitu. Pan ieu masih kene aya nganukur baru berapa korban. Jadi artinya tetap itu merupakan rahmat Allah, ngan kumaha urang narimana. Nah, ketika kita menafikan atau menolak dengan ungkapan sieun ku hujan, kumaha lamun teu turun-turun hujan cik, kemarau panjang, rek kumaha urang. Ketika kita kekurangan air, anger we ngeluh deui nya. Gitu. Jadi terima apa yang Allah berikan kepada kita. Jadi hujan yang kita terima pada sore kali ini pun ini merupakan rahmat dari Allah, mata tong ditolak. Jadi lamun mau ngaji tong alasan aya hujan, tong alasan gitu turun hujan, hoream we da Kang Riki jeung Kang Piang ge moal maksa gitu, ari moal ngaji mah gitu. Jadi ulah jadi alasan, duh rek ngaji hujan euy.
lah jadi alasan. Nah itu di antara pembahasan kemarin yang paling tidak jadi bahan tafakur bagi saya pribadi, luar biasa ketika Allah mengungkapkan ungkapan hujan dengan dua ungkapan, dua kalimat, yaitu al-ghaitsu dan al-matar. Nah jadi apapun yang terjadi, seandainya hujan menimpa sebagaimana yang menimpa saudara-saudara kita di Garut, misalnya sarua datang ke urang siga itu, banjir dan lain sebagainya, nah maka mesti menjadi bahan tafakur, dalam arti sing yakin da ieu mah lain laknat, datangna ke urang lain azab, sing yakin ieu teh ujian. Nah ujian dalam bentuk musibah itu sing yakin kadinya mau mungkin Allah ngalaknat atau ngazab. Kalau seandainya terjadi kejadian di Garut ka urang. Nah makanya kenapa Allah ungkapkan walanudhiqannahum minal azabil adna dunal azabil akbar. Aku pasti akan menyiksa mereka di dunia sebelum nanti kami menyiksa yang lebih besar di akhirat. Tak etama siksaan ketika Allah memberikan ujian kepada kita, ku urang ditolak, jadi tarimakeun. Pan ari musibah teh sesuatu yang tidak mengenakan, yang muncul orang tengah bahagiakeun namina ge musibah. Tapi si yakin itu merupakan ujian bagi kita yang mengaku mukmin. Nah hadirin kaum muslimin rahimakumullah, jadi sebagaimana awal mula Allah menciptakan manusia ke alam dunia, nah mesti kita sadari bahwa manusia turun ke alam dunia setelah diusirnya bapak kita Nabi Adam, sing emu dunia teh tempat digawe, bahwa hidup kita di alam dunia itu untuk bekerja, tempat digawe alam dunia, tempat migawe persoalan hidup, tempat migawe lawan rupa anu bakal datang ka urang. Dari masalah di dunia mapan mah beak-beak, moal angeus-angeus. Nah, da urang napan masih kene hirup. Jadi selama kita hidup wayahna pasti ujian moal eureun. Lamun hayang eureun ujian datang ka urang, hiji-hijina cara urang maot gitu. Geus aya mung diuji mah. Lamun mung digawe gitu cek kasarna. Nah, ini yang mesti kita sadari, bahwa kita hidup di dunia cekasa lama tempat alam dunia itu tempat digawe. Sebab persoalan yang kita hadapi moal beres gitu. Tidak ada persoalan kehidupan di dunia nu anggeus. Tidak ada. Aya we gini yang masalah teh nyabu komo ibu-ibu. Aya wae masalah teh sok geura. Kamu ayeuna Bu Neneng jantan ketua PC dari istri. Ayat aya. Anak istri. Iya asal penting mabat kana YouTube. Eta teh pasti aya wae persoalan mah, jangankan menghadapi persoalan yang banyak dalam skup yang banyak, keluarga we. Kan sok aya bahasa kunaon ieu rumah tangga meuli rudet wae tah kitunya. Kunaon ieu masalah teh boh ti budak ti pamajikan ti salaki aya we teh eureun-eureun wayahna da keur hirup moal beres masalah mah gitu. Nah makanya kenapa Allah menciptakan akhirat, kenapa Allah menciptakan hari pembalasan, karena pada saat itu di alam akhirat pada hari pembalasan, maka dalam persoalan-persoalan yang tidak bisa diselesaikan di alam dunia dianggeuskeun di akhirat gitu, dianggeuskeun ke di akhirat pada hari pembalasan. Jadi persoalan untuk beres di alam dunia dianggeuskeun ke mah
di alam akhirat, di yaumil hisab. Nah, makanya ketika kita beranggapan atau sudon ke Allah, nah, sok aya bahasa Allah teh teu adil, Allah teh meuni kieu-kieu teuing, jadi merasa Allah tidak adil, maka engke di alam akhirat dibuktikan langsung ke Allah. Pada hari pembalasan akan dirasakan bagaimana maha adilnya Allah. Tong boro karasa pasti bakal katingali bagaimana keadilan Allah. Dianggeuskeun kabeh persoalan ketika kita hidup di alam dunia beres harita mah. Tanu mawi ketika kita punya masalah paling tidak sok selesaikan dina harti. Ketika kita dimintai pertanggungan jawab oleh Allah, meh teu loba teuing gitu. Meh teu loba teuing masalah teh nu dibawa ka Allah, paling tidak selesaikan yang kita mampu. Gitu. Sabab lamun ke diselesaikan ke di akhirat cilaka. Dina harti sudah tidak ada penyesalan lagi. Menikah di dunia we bereskeun mah gitu. Meh bebas engke berhadapan dengan Allah gitu. Jadi paling tidaknya saeutik we. Sedikit-sedikit ketika kita berhubungan muamalah dah pasti panggiling gisik orang mah jeung manusia. Persoalan jeung sajeng manusia deui. Gitu. Nah, makanya setiap persoalan yang kita hadapi ketika tidak bisa melaksanakan semuanya, tidak bisa menyelesaikan semuanya, sakamampu urang we sakali-sakali gitu. Di mana aya urang boga dosa ka batur, sok besi isuk pageto, urang balik ke alam urang, balik ke kampung halaman urang gitu. Sok mulai persoalan sasadu we. Silih bebaskeun tina dosa. Besi engke di akhirat mah mending orangnya sesorangan di dunia atau diseuseuh ku Allah di akhirat. Ngeri lamun geus diseuseuh di akhirat mah, lamun diseuseuhna ku Allah naudzubillah ulah dugikeun ka urang mah nepi kadinya. Nah, itulah bagaimana keadilan Allah ketika memberikan ujian ketika kita hidup di alam dunia, sebab kita berhadapan dengan masalah gitu. Ngaranna ge hirup gitu. Cuman ingat cek Allah, apa yang Allah berikan kepada manusia eta geus pasti ujian. Persoalan yang kita hadapi guys pasti ujian. Nah, jangan Allah memberikan ujian supaya terlihat tingkat keimanan kita. Orang rek nyaho keimanan ningkat kumaha lamun Allah tidak menguji gitu. Pan kamari wisuda taman tahfidz itu dikarenakan anak-anak sudah lulus tina ujian. Tuh menang ijazahnya hari lulus mah. Awayahna ican lulus mah terus we ku Kang Fian ku Kang Riki digeder terus. Dibere ujian surat-surat anu lain. Geus lulus mah menang wisuda. Oh, bangga pan. Siga urang kitu wayahna urang mah keur ngajaranan hirup wayahna lamun ku Allah terus dibere ujian. Jang naon? Jang menang ijazah engke di akhirat. Gitu. Itu gambaran sederhana siga gitu. Terus kayak ijazah mah aduh gagahnya ijazah ti Allah gitu. Nah, jadi sing yakin ketika Allah memberikan apapun bentuknya rek musibah rek naon ge sing yakin eta teh ujian ti Allah untuk meningkatkan keimanan kita. Nah, makanya di dalam surat Al-Ankabut di awal-awal surat Al-Ankabut ayat 2 kata Allah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ahsibanasu ayutraku ayaqulu amanna wa hum la yuftanun. Kata Allah, apakah manusia mengira bahwa mereka akan dibiarkan hanya dengan mengatakan kami telah beriman gitu, dan mereka tidak diuji. Jadi tong waka atau tong waka bangga nalika urang ngaku yen urang teh iman, sementara Allah can nguji ka urang gitu. Ke katingali nama tingkat keimanan urang, kuatna ujian urang setelah menjalani ujian tersebut.
asa kapeupan ujian teh disebut dengan ibtala, bala. Tak kapungkur gini ngan sok aya ngan Pak Heri eta sok dina panto tolak bala cenah. Ai bala di dinya naon nya? Tina panto tolak bala. Sementara kan bala itu dalam bahasa Arab artinya ujian. Jadi ketika misalnya dipasang di panto tolak bala artinya menolak ujian. Atau nggak setong hirup. Gampang gitu. Pan tadi ge Allah menciptakan manusia untuk menjalani berbagai macam ujian. Ayeuna ku urang ditolak, lain dijalani gitu. Dipikirkan dipasang di panto tolak bala gitu. Luar biasa. Makanya kata Allah, jangan kamu mengira jadi ulang ngerasa bangga, ngerasa cukup ketika kita mengatakan kami beriman. Wahum la yuftanun, sementara mereka belum diuji gitu. Makanya kemarin Pak Haryoso hadir deh ya, ketika Rasul mengatakan idza ahabballahu qauman, apabila Allah mencintai satu kaum, ibtalahum, maka aku pasti memberikan ujian kepada mereka. Tuh ibu hayang dipikat cinta ku Allah, wayahna tarima ujian. Kenapa? Sebab ketika Allah mencintai seorang hamba, secara lebih besar lagi Allah mencintai satu kaum, pasti Allah berikan ujian. Tuh berarti ujian teh sisi yang positif. Jadi ketika Allah memberikan ujian, eta teh kanyaan, kacinta Allah ka urang gitu. Cik lamun orang teu diuji, kira-kira ibu atoh moal kudu nama ulah atoh. Ayo urang mapan atohnya teu diuji teh alhamdulillah euy beres. Kade gitu. Nah itu dalam urusan akhirat, dan sudah jelas petunjuknya dalam Al-Quran, dalam hadis. Jadi apabila Allah sudah mencintai satu kaum, pasti aku berikan ujian gitu. Jadi sing atau orang menalika beres satu persoalan iya sok digawe deui persoalan lain, laksanakeun deui ujian-ujian anu lainna, seperti sudah tertuang dalam surat Al-Insyirah, fa idza faragta fansab wa ila rabbika fargota. Kadewe potong poho terus muntang ke Allah gitu. Ketika sudah beres dalam satu pekerjaan, kemudian mengerjakan pekerjaan yang lain, tong poho tetap minta pertolongan ke Allah. Jadi dari dalam ayat ini sudah jelas bahwa ketika seseorang mengaku beriman, wayahna bakal turun ujian gitu. Nah makanya kata Allah dalam ayat yang selanjutnya, dalam ayat yang ketiga kata Allah, walaqad fatanal ladzina min qablihim, dan sungguh kami telah menguji orang-orang sebelum mereka. Kemudian kata Allah, fala ya'lamannallahu alladzina shadaqu wa la ya'lamal kadzibin. Maka setelah Allah uji, maka akan kanyahoan mana imana anu jujur, mana imana anu bohong gitu. Ku ujian bakal kapanggih gitu. Geus kumaha we lamun Kang Pian sareng Kang Heri nuju ngajarkeun tahfidz, maka akan terlihat si murid, oh iya mah kurang ieu na bare deui, supaya ningkatkeun eta kesalahan atau kekurangan ditutupan terus gitu. Nah sama ketika Allah memberikan ujian, maka Allah ingatkan orang-orang terdahulu pun sama telah aku uji. Maka upami ku orang ditafakuran bagaimana orang-orang sebelum kita ya tong tebih-tebih we kumaha Rasul ketika menyebarkan agama Allah, bagaimana Rasul menyebarkan Islam pada negeri yang tandus di Mekah 13 tahun, kumaha tafakuran ku urang eta dakwah Rasul. Jabah sorangan Rasul, dakwah di umat jahiliyah yang begitu ganas gitu. Bari sesoranganan, coba bayangkan urang maloba batu
Kang Riki aya bagianana dina dakwah, Kang Pian aya bagianana, Kang Jaka aya bagian, loba batur Rasul masarangan. Bayangkeun sok tapakuran kumaha ketirna Rasulullah sendirian berdakwah. Coba nu disang hareupanana singahu nu disang hareupanana teh gitu. Tapi dileukeunnan we Rasul. Sanajan 13 tahun ngan ukur sabaraha puluh jelema anu kasalametkeun ku Rasul, tapi teu putus asa. Eta dakwah Rasul. Kumaha berkembangna para sahabat, kokohna iman para sahabat. Itu kan bahan tafakur. Urang mah can sabaraha. Misalnya dina dakwah, alhamdulillah pang isin kuring macam pernah dibayar lampu sendal gitu. Tapi Rasul tinggal nepikeun kapolboran getih gitu. Itu kan jadi bahan tafakur bagaimana Allah menguji keimanan seseorang gitu. Komo ujian para nabi, aduh. Gitu. Nah, maka kata Allah, maka akan terlihat bakal kanyahoan mana nu imana jujur, mana nu imana bener jeung mana anu bohong. Katingali tina ujian. Nah, contoh gambaran sederhana ketika kita menghadapi persoalan hidup, komo ayeuna nembe sareng Kang Asep ngobrol, aduh dagang teh gitu mun nembe alhamdulillah ka ieu geuningan kata pakuran cariosan simkuring. Alhamdulillah aya nu ningali oge sanajan teu meuli tapi ningali we hungkul alhamdulillah. Tupan eta teh ujian eta teh gitu. Ujian jang naon? Jangan sampai keluar ungkapan kata aral muncul urang. Bahasa aral teh juga kumaha? Mangnahakeun aing mah dagang we. Tiap poe ka poe teh kieu we, nyalahkeun we anu lain, nyalahkeun musim. Anu kitu nu aral. Wailul likulli humazatil lumazah. Sok tapakuran surat Al-Humazah ngeri eta teh. Menunjukkan orang-orang nu aral. Nu teu daek narima kana ujian ti Allah. Alhamdulillah Kang Asep mah. Alhamdulillah we sakitu ge anu ningali. Alhamdulillah pan jadi nikmat ka Kang Asep da muarudet. Abi mah yakin muarudet sa Kang Asep. Sanajan ditinggali hungkul tapi teu meuli muarudet, yakin. Beda jeung hatena anu rudet. Ngangkon melang hungkul. Bakal dibawa ku arah gitu. Kade ketika kita menerima ujian jangan sampai terjadi ungkapan-ungkapan anu sifatnya jadi suudon ke Allah. Nah, itulah jadi ku persoalan-persoalan yang dihadapi ku urang sing yakin da eta mah ujian ka urang pikeun ningkatkeun keimanan urang. Jadi genahna nikmat iman jeung Islam urang ti mana lamun Allah teu mere ujian. Mual karasa lamun dina bahasa hadis mah wajada halawatal iman, manisnya iman. Mual karasa lamun teu ngajalanan ujian, maka bakal karaos kumaha ningkatna iman urang, kumaha kataatan keislaman urang dina ngajalankeun parentah Allah. Tahu sabaraha Kang Riki bisi tos tabu genep atasnya. Nah, janten gambaran gitu aja, Kang, gambaran sederhana. Janten ketika Allah menguji dalam persoalan-persoalan akidah, karena Allah ingin membuktikan ucapan seseorang bahwa tingkat keimanan kokoh dan tidaknya, nah, disangharepkeun dengan ujian. Nah, jadi sepados kagambar mah jadi anu disebut iman, yang disebut dengan keyakinan. Contoh gambaran dalam kehidupan sehari-hari mah misalnya ibu teh sareng bapak dongkap ka dokter kulantaran naon urang dongkap ka dokter Bu? Sebab teu damang. Itu ada sesuatu yang tidak enak dina jasad urang. Urang teraraos badan urang pasti dongkap ka dokter. Ma mungkin dongkap ka warteg.
mungkin dongkap ke bengkel pasti ke dokter. Maka dalam bahasa Arabna kalau mengambil atau meminjam istilah berarti orang teh iman ke dokter, sebab yakin dokter ahlina dalam persoalan penyakit yang ada dalam diri kita. Jadi meminjam istilah tah datangna orang ke dokter jeung salaki jeung pamajikan menunjukkan kita iman kepada dokter. Sabab lamun datangna ke bengkel berarti orang kufur gitu. Jadi orang kufur aya datang ke bengkel mah da lain ahli. Nah makanya benar ketika kita sakit datang ke dokter, maka meminjam istilah agama disebut iman. Yakin dokter yang mengetahui penyakit kita. Datang we orang teh ka dokter duaan, suami istri nu terdamangna misalnya ibu nu terdamangna teh. Kemudian dokter tanya, "Naon karaos?" gitu. Kan kitu nya bahasa umum dokter mah. Aduh paling dia ya nyarina. Sok ngagoler cek dokter teh ka ibu teh. Salaki ngambek moal. Eta cek bahasa agama disebut Islam. Lamun minjam istilah bahasa agama nu kitu teh Islam artina taat kana perintah dokter. Ketika Allah menyuruh sok atuh ngagoler, nurut we nya si ibu teh. Salakina ambek moal ambek sugan cek dokter teh, ai didinya naon teh sare ka pajikan moal. Nah eta bahasa lamun meminjam bahasa berarti Islam. Taat we karena kan apa yang dianjurkan oleh dokter. Cek dokter teh buka baju bu, nurut moal, nurut. Salaki ngambek moal ambek, itu Islam. Kalau meminjam istilah agama taat we. Calangap bu, calangap ibu teh, buka baju buka, itu Islam. Eta keimanan keislaman orang teh tidinya. Jadi kudu yakin ke Allah apa yang sudah termaktub dalam Al-Quran. Sok jalankan perintahna lamun orang bener Islam. Makanya dengan ayat itu saja mah udkhulu fi silmi kafah, sing total sing maksimal. Nalika orang ngalaksanakeun perintah Allah. Maka sebagaimana contoh yang tadi nurut we ka dokter teh. Gitu. Maka saatosna diparios biasa dokter memberikan obat. Maka cek dokter teh ibu ini diminum 1 tablet 3 kali 1 hari. Artinya sapoe 3 gitu. Terus cek ibu teh kagok sapoe 3 mah mikana sakaliguskeun we diinum mesa minggueun gitu. Pante bisa. Nah, da urang geus Islam ka dokter ngagugu karena anjuran dokter teu wani ngalanggar. Sugan ibu pernah naroskeun, "Dok, kenapa ini diminum 1 tablet 3 hari sekali?" misalnya. Tara naroskeun. Tah kitu perintah Allah teh ulah nanyakeun naha. Nah, hanya Allah teh marintah kieu, kunaonnya Allah teh kieu. Ulah lamun urang memang Islam. Nah, itu dituntut keislaman kita kudu taat we wayahna gitu. Nah, itu gambaran sederhana. Jadi ketika kita ingin meningkatkan keimanan kita wayahna sing yakin Allahu Ahad, Allah ngan hiji-hijina gitu. Allahu Somad, tempat menggantungkan diri, tempat memohon, tempat segala ukur hiji Allah gitu. Kadituna sok tah sing taat sing Islam ketika Allah memberikan perintah dalam surat yang sudah termaktub dalam Al-Quran, perintah naon wae ge ulah ku akal, nah hanya kudu zakat, nah hanya kudu sedekah, ulah bermain dengan akal ketika Allah sudah memerintahkan. Kahati teu kahati jawab ku iman jeung Islam urang laksanakeun. Lah kitu gambaran sederhana mah. Kaharti teh kaharti cek dokter gitu turut gitu lamun hayang cager gitu cekap kang ari kieu nya dan tos rada haridang gitu sakitu paintanya bilih anu bade ditaroskeun mangga alhamdulillah teh aya sakitu paintanya. Mugi apa yang saya sampaikan paling tidak menjadi tambahan ilmu untuk
bekal paling tidak dalam menjalani aktivitas kita. Jadi tong hilap tong poho segala rupa orang kudu ngagantungkeun diri ka Allah. Syariat tetap jalankeun, ikhtiar tetap jalankeun, ngan tetap orang kedah muntang ka Allah. Sangkan dalam menjalani aktivitas kita, syariat kita, ikhtiar kita, Allah tetap memberikan perlindungan kepada kita. Aqulu qouli hadza wastaghfirullahal azim li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.